Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak ngalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan ca linci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina supaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanya ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Shalawat kali salamna Allah mugi ngocor ngucur malah ngecer ka junjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu ancek-pancek istiqomah imana, teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid-asatidah, qori-qoriah, mubalig-mubaligoh, ketua MUI desa, tokoh agama anu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, lamun nu gering ka doktor hayang sehat, ari ibu pangaosan hayang naon. Bisi hayang panggih jeung kuring. Ecek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geratannya ka ustad nu deukeut, naon fungsina ilmu? Jawabanana al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Ngaran cahaya teh beranci oncor hirup. Pertanyaanana, lamun ilmu geus jadi oncor, apakah urang geus boga ilmu geus mampu ngoncoran hirup sorangan? Jawabanana acan. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu kudu infak kudu sedekah perhatikeun yatim miskin tapi naha yatim miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tapi naha sakapeung mah nu boga ilmu ge gurger wae. Ibu ge apal ilmu ka salaki kudu hormat tapi naha duit leutik ibu jamotrot wae. Berarti lamun kitu ilmu teh karek samet hafalan can katempo dina amalan. Bener? Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Jawabanana hiji, tong loba-loba teuing. Jawabanana hiji. Jalma nu bakal menang ilmu teh jalma nu geus alus wadahna. Naon eta wadahna ilmu? Hate. Sakolana luhur, hatena kucrut, moal menang ilmu punten ge moal bisaeun. Sakolah henteu tapi ilmu bakal menang lamun wadahna geus alus. Keur mah hirup bodo katamah gurah geureuh wae ka batur, keur mah bodo saban geureuh ka batur, maka ilmu moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate, bodo wae nganyerikeun batur, komo pinter moal teu nipu batur. Well. Dah, astagfirullah. Sok, taruang di dinya. Harta bana bakal nyamperkeun kana awak urang lamun ibu bapak hayang beunghar da babari.
wadahna siapkeun. Ieu mah keur mah hirup sangsara kata mah tudang tuding ka batur. Batur beunghar gujurudkeun nyekik. Batur beunghar majarkeun nuyul. Batur beunghar majarkeun dudukun. Keur mah hirup sangsara tudang tuding ka batur, maka harta moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate. Naha keur sangsara wae kitu kalakuan komo beunghar moal teu adigung ku harta bana. Boga kongkorong edeng-edeng. 40 gram ieu teh. Aku mah sia we. Boga harta di edeng-edeng padahal teu sadar. Allah nitipkeun harta ka awak ibu ka awak kuring teh, Allah ge geus nitah satiap jelema nu boga harta maka harta kudu manfaat keur saha? Keur jalma nu teu boga harta. Bener. Jadi jalma nu bakal menang ilmu nyatana nu siap hatena. Sehingga tina nilai hate ibadah leutik bisa gede kahadeanana hareupeun Allah, teu saeutik ibadah gede leungit kahadeanana, tungtungna eusina gumantung hatena. Jijing, bisa rada lieur. Ibadah leutik hatena alus hareupeun Allah bakal menang pahala gede da sumberna hate nu alus. Ibadah gede tapi hatena kotor hareupeun Allah teu boga naon-naon sabab sumberna kakotoran. Geus rada ungeuk ieu. Tahajud teh alus bareng jeung hate nu alus, maka bubar tahajud bakal katempo akhlak nu alus. Tahajud alus hatena kotor maka geus tahajud teu saeutik melak cangkeng dina kelek asa aing pang tahajudna batur teu tahajud dianggap carang karuntah. Well keprok meureun ngarti. Maca Quran teh alus bareng jeung hate nu alus, maka beres maca Quran bakal katempo hirup nu alus. Maca Quran alus hatena kotor moal teu saeutik kajadian geus maca Quran hatena kotor teu saeutik hirupna asa aing pang Qur'ana. Aduh, pangaosan ge ieu teh alus bareng jeung hate nu alus, maka bubar pengajian bakal katempo kaalusan tina bibir hate jeung tekadna. Pangaosan alus hatena kotor hampura bakal aya dua nu diomongkeun. Hiji panitia teu ngalalarti pisan bari panas bari naon jeung lapar mun ceuk urang mah nyadiakeun dahareun-dahareun atuh hiji. Kalahkah we masyarakat itu udunan ai waktu kieu buat bijil-bijil acan boa panitia korupsinya kotor hate. Kadua nu jadi sasaran nana gerhana eta ustadana teh teu dikopiah-kopiah acan. Jadi ladang pengajian teh lain kaalusan dicacapekeun. Bener? Nah sabab sumberna hate nu kotor. Mata urang mah da jujur tahajud teu unggal peuting, duha teu unggal poe, maca Quran ge teu tamat-tamat, tapi hareupeun Allah hayang jadi kahadean omean hate. Ngomean awak soal babari ibu kulit hideung hayang glowing enteng ayeuna mah aya skincare. Tinggal meuli 1.750 produk NASA. Apal da abdi 2 minggu insyaallah bodas. Ngan aya dibuka tiung mah da anger, pundukna mah renge we. Geblus karena bab rumah tangga skincare kabeli dengan sangun teu akhirna banget bodas awak begung eta melaan hayang geulis nepi ka capek kitu. Ngageulisan awak mah soal babari tah nu hese mah ngageulisan hate. Ibu tiungna saragam, bajuna saragam, pertanyaanana apakah saragam jeung hate-hatena? Lebo. Tiung saragam, baju saragam, percuma tiung saragam, baju saragam lamun hate teu saragam. Baju bisa dibeli, tiung bisa dibeli, tapi keseragaman hate hampura. Setiap jelema boga ego masing-masing, mata ka mung we saragam jeung baturna. Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, agama sarua, kiblat sarua, Ka'bah sarua, rukun iman Islam sarua. Nah abet kudu pasea. Berarti aya nu teu sarua, tah eusi hate mah. Well ya Pak, bener. Quran eta keneh, hadis eta keneh, nabina Nabi Muhammad, salatna 5 waktu, bulanna bulan Muharram, kiblatna Ka'bah, rukun iman rukun Islam sarua teu nambahan jumlah, tapi naha sok parasea, berarti aya nu teu sarupa, teu saragam, eusi hate. Ku ceramah ge mah saan teu ungeuk atuh da. Teu tukang nepi ka hareup. Matak nu kudu kurang dibangun teh adalah keseragaman hate ibu. Berarti lamun kitu lamun hate geus teu bisa saragam artina ngancik dina diri kakotoran dina dirina.
Lamun jelema geus bersih hatena hampura bakal bisa lalajo ka alusan batur. Lamun hatena kotor moal bisa lalajo ka alusan batur. Lamun jalma bersih hate bisa lalajo ka alusan batur. Lamun jalma kotor hate beuki alusna batur, beuki hayang nyiduh kana beungeutna kunaon eta hate. Batur maju si eta meuni milikna teh mirilik wae teh jiga aing sangsara we hirup teh. Hate berarti panas ku batur. Batur nyen gedong langsung muntaber. Batur meuli mobil lungleng nepi ka ngebul huluna. Batur meuli motor geblus ka rumah sakit. Sakedap deui batur meuli tanah paeh. Nu nyiksa awak sorangan tong nuding Allah. Da Allah marrohman jeung rohim. Nu nyiksa awak sorangan tah perasaan sorangan. Bener? Bener. Ku sirikna ibu kanu beunghar moal matak ngarobah nasib jelema beunghar. Nu aya ge ngadon urang nu bakal cilaka jeung rugina. Matak hakikat kunci dina hirup adalah kosongna ieu hate. Kan we bios, da cai mah tadi ge nginum ya abdi teh. Da ieu patuangan rada beukah teh, habeun we nginum. Aya daharna mah acan. Kan bios. Bios panuhun. Kuncina adalah hate. Saha atuh jalma nu bakal dibere kasalemetan ku Allah Rabbul Alamin teh anu hatena ngancik jeung Gusti Allah. Sehingga boga jawaban innallaha ma'ana. Saestuna jalma nu bakal dibere kasalametan teh nu salawasna hatena babarengan jeung Gusti Allah. Tah enak urang tembongkeun mana jalma nu bareng jeung Allah teh. Nah nu siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah nu geuleuhan nu rujitan nu cuaan nu ngewaan hampura nu kitu mah lain bareng jeung Allah nu kitu mah jeung kakeheul diri jeung nafsuna. Beuki ungeuknya sararea. Nu bareng jeung Allah mah boga sifat nyaahan, asihan, dedehan, asak hampura, narima kana kakurangan batur, ngamaklum kana kasalahan batur, nana gerhana dihargaan batur. Hakikatna lain kuring nu berharga, tapi Allah nutupan aib kuring nu sabenerna. Sabenerna ibu dihormat batur lain ibu nu terhormat, tapi Allah nutupan aib ibu. Sabenerna bapak RW, bapak RT, bapak kadus dihargaan ku rakyatna lantaran Allah nutupan aibna. Kuring dihargaan batur lantaran aib kuring ditutupan. Ibu dihargaan batur lantaran aib ibu ditutupan. Allah nu boga urang nutupan aib tapi nama hanaha ari manusia bet mukakeun aib. Mangga ungeuk deui sok. Allah nu boga bapa, Allah nu boga kuring, Allah nu nyiptakeun bapa jeung kuring nutupan aib manusia, tapi naha ari manusia bet mukakeun aib manusia. Ari urang makhluk planet mana nya? Lebih ke karena aib batur tersep jadi bahan gosip teh. Eta anu gerhana nu can kawin teh. Geuleuh. Teu. Nama kejeung kudu ancruk kana takdir kuring, da ibu ge rumah tangga can beres-beres lebih ka ayeuna. Kuring acan nikah tong diomongkeun, geuning kata nu geus karawin ge pasea wae. Bener nya. Matak jelema nu kosong hate boro-boro mati kiai, boro-boro mati santri, boro-boro mati ajengan. Jujur jelema nu kosong hate mah anjing sekalipun bakal jadi oncor hirup pikeun dirina. Asal kosong hate tuh tempo anjing buduk di jarian paeh tungtungna bilatungan. Manusia maot lain sakadar bilatungan tapi bakal nyinghareupan alam balitungan. Hiji teh pelajaran anak kadua urang diajar ka anjing. Palebah mana orang diajar ke anjingna sanajis-najis nabaham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalian make taneuh tapi najis nabaham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujat saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur weh tah otak wayahna bubar ti dieu panggih jeung anjing punten pun guru gitu arah atuh da maruk lain ilmu. Awak bapak, awak ibu, awak kuring di alus-alus make wedak anu mahal, di parfuman sangkan sengit, kekeh eleh ku teri. Teri paeh 25.000 hargana. Coba lamun anu mau teuneun di pasar kabur kabeh jelema Pak. Matak lamun teu di alusan hate, hampura jelema teu berharga naon-naon. Bener Ibu? Wios padahal mah. Ieu tos 2 gelas, tambihan di opat, diinum kabeh merebel. Pahur. Aduh. Oh, 4 gelas.
Sok kagok. Mata nu ngaran ilmu teh kabagi dua. Hiji ayat-ayat Allah anu tersurat, dua ayat Allah anu tersirat. Anu tersurat Al-Qur'an, hadis, kitab-kitab ulama, Sapinah, Jurumiyah, Sulam Topek, Tijan, Mantek, Ma'ani, Bayan, Balagoh, Al-Marogi, Ibnu Katsir. Ta eta teh ilmu anu tersurat. Ilmu anu tersirat eta suuk, bubat bibit, digembrong laleur geuning eta. Ieu teh ayat Allah anu tersirat. Sehingga eta make jeung ayat sampe tergantung bapak. Resep kiripik mangga damel kiripik, resep peuyeum pek damel peuyeum, resep gegetuk pek dieun gegetuk, resep comro pek dieun comro. Atuh urang merek dijieun bolu sampe hepek bae teh teuing, teu kudu pasea antara comro jeung gegetuk, balikeun asalna sampe keneh. Ukur beda karesep jelema. Padahal judul nama sampe. Bener ibu? Kak Ustad juga sarua jika sampe. Aya anu resep dengan nada-nada sholawat Kiai Haji Salimul Apip bagianana. Aya anu lentong ceramahna bijaksana Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Aya oge anu bagian ngomean hate Aakim di Geger Kalong. Saudara-saudara yang budiman, marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan senang, hati ini akan tenang. Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang tidak berzikir tidak akan tenang. Maka orang tidak pernah berzikir jangan berharap bisa tenang. Maka AA menghimbau ke ibu seluruh jamaah berzikir. Agi hayang atuh nu keras. Nya nu keras Habib Rizik, Habib Bahar. Tuh, mama hayang anu bari nyanyi Oma Irama. Bapak mah hayang anu biasa-biasa we. Tah eta mah urang. Kopiah henteu, sorban henteu, gamis henteu, eta mah abdi bagianana. Jelema kumantung karesepna. Atuh ibu resep ka kuring, tuluikeun ceramah nepi ka geus. Heuh nyata urang mangewa ka sia teh, tong maksakeun, mantap. Bebas hirup mah Pak. Daripada ngisiku di kagorengan ladang pengajian ngomongkeun batur jadi gibah, mending bali sok jalan gede keneh duh. Bapak lamun aya nu balik cirian ku bapak tah eta bisa jadi geuleuheun atuh jadi tetulus pan balik nanya. Kan pelebah batur seuri si eta mesem batur barakatak bebas hatena pan si eta mah hayang seuri ditahan da gengsi. Nah ada balik teh langsung golongkoknya oke kuger TBC. Matak sumber adalah hati. Lamun jelema geus bisa ngoreh kana hatena moal ngewa kanu salah, moal resep kanu bener. Jeung rada hese. Moal ngewa kanu salah, moal resep kanu bener. Naha manusia teu cicing dina hiji darajat anu sarua. Nana gerhana ayeuna teh di kopiah, teh di udeng, teh di sarung, keun tungguan tahun hareup. Abdi di udeng, di gamis, di sorban, ngan ibu nu bakal boga penyakit, leuh. Budak bapak atau bapak sekalipun baheula keur bujangan ngedul nabi akti karep kasawah mumul ngarit sudi miara ingon-ingon tara ai udud beuki pedengkreng ka awewe tong dibisani barudak ngedul tara kasawah kitu kieu ge entong tungguan ke rumah tangga teu saeutik baheulana ngedul plus kana rumah tangga jadi gede kadaekna jelema teu cicing dina hiji darajat. Ditanya teh mang baheula mah keur bujangan ngeluhud ayeuna jadi daekan pan geus boga anak pamajikan pira kurek miara ka kedulan tuh geuning manusia boga waktu masing-masing bener entong batur ibu we da urang mah yakin ibu ge teh baheula mah tara ditium sok ngaku geuning ayeuna ieu ngange sakit we dek pangausan teuing pelebah lalaju dangdutan tapi urang geus ditium ulah loba ngewa ka jelema nu teu ditium kudu sadar ibu ge ditium teh karek ayeuna. Bapak daek ka masjid saha bapak baheula keur ngora DKM geus totongengan iraha urang ka masjid keur ngora ayeuna geus kolot daek ka masjid tapi bewir teu di masjid ai awak di masjid ai bewir nginget-nginget batur teu ka masjid abarasjeun atuh oi lain bangun masjid tamu di Osyantara kos nu pasaran wae kumaha cek batur aduh abah ayeuna ka masjid abah ge pan bari teh sarua jeung aing ngelut bener ieu
matakna hirup tong ukur batur, tah hirup mau ukur awak sorangan. Jalma nu kosong hatena bakal mukakeun ayat Allah anu tersirat jeung nu tersurat Quran. Maka para wali Allah datang ke Indonesia ngaliwatan 5 cara: silip, sindir, siloka, sasmita, seni. Silip bahasa nyumput, agama teh disumputkeun ku bahasa silip. Naha bisi kadenge ku Belanda, bisi ka kuping ku Jepang. Maka disumputkeun bahasana tuh toong dina wayang matak meuje lamun ieu acara ruatan bumi dibarengkeun jeung wayang. Pan aya dina wayang teh geuning kakawen. Semar iyawe nangun. Aya wayang asli atau aya tokolenang aya urang eueuh biwir we sakali ya. Tapi anehna nah hal wayang daripada urang. Semar kuncung danar wulung meluk Semar teu gebok. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca. Tuh nu ditukang keur ngomongkeun abdi kieu cenah. Teu sangka cenah eta manehna gerhana keur kaset teh alus sorana. Nuhun, Bang, nuhun. Bari nu ngomong kitu mah da eueuh hasilna. Naon di jerona bahasa silih mah bahasa pesekeun. Lamun teu dipesek bisa jadi bakal suudon. Pesek atuh bahasa silih teh leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria diagung-agung disanjung-sanjung ta eta satria teh saha eta nu bakal jadi satria nu mampu ngaleungitkeun dirina ngahadirkeun kahayang Gusti Allahna. Tah urang teh jadi satria teh kitu ai harta boga tapi digegeuweuk asa nu urang akhirna yatim teu katulungan, miskin teu kabelaan, masjid teu kaomean, jompo teu kabere. Maka harta ditanya ti mana harta dipake naon, hampura nu ngajawab iwal ti amal sorangan. Lamun mah aya si yatim nu kabelaan maka yatim nago Gusti hartana dipake nyalametkeun abdi beres Pak. Bener. Silip tah bahasa kolot baheula pinter. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Mun hirup hayang jadi satria tong sagala diaku da urang mah teu boga akueun. Bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun. Ai urang deuk ngaku naon? Mangga. Ibu geulis digeuliskeun keur ngora mah. Ai geus kolot mah dedek ngaku geulis ge. Oh. Anu beunghar dibeungharkeun, nu sangsara disangsarakeun, ternyata dibalik ahirupan urang aya Allah anu ngatur. Matak manusia tong panas ku milik batur, Allah nu ngatur. Toong tuh tukang son bersih hate. Acara ieu nu pangcapena tukang son, nyingeurepan wayang hampura bakal begadang, ngacerit saeutik mustami komplain, kawas nu dihiras wae ku teu eucereug kitu. Sabar we tukang son. Tapi ending akhir ustad jeung tukang son bayaranana gede ustad ketimbang tukang son. Padahal nu capek mah tukang son. Panas teh tukang son, lamun panas ge dipareumah. Teu panas, keun we antep kajeun ustad gede bayaranana ketimbang tukang son. Lamun teh mah aya tukang son siksik melik sulit ati panas ka ustad, tuker atuh tugasna sok. Tukang son deg-deg ka dieu ceramah, abdi menerkeun mixer, insyaallah duanana hancur, sound system ngebeledug dicoko abdi, nu ceramah butut, mustami komplain, duit rakyat dicokot deui, naha dari kurum si eta. Matak hirup tong panas ku batur, hirup mah geus samilikna sarizkina. Tuh. Bener Ibu? Hirup teu kudu sombong sakadar disebut batur. Disebut pinter kuno bodoh, disebut beunghar kuno miskin, disebut pejabat ge ku rakyat. Maka nu ngaran hirup boga tugas, lamun pinter tugasna moncoran jelema bodoh, lamun beunghar tugasna mantuan rakyat si miskin. Ta eta tugas jelema beunghar. Tanu katilu urang jara di pejabat lantaran dicoblos rakyat. Mata kali-kali mah Ibu lain rakyat nu kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat nu kudu hormat ke rakyat. Apaan bengok pejabat teh jadi karena dicoblos rakyat. Loba teuing moal runtuh ya. Nu jadi pejabat hakikatna lain juk-juk jadi, tapi dicoblos ku rakyat. Mata geus jara di pejabat teh tong api-api poho ka rakyat atuh. Lain ngajedog wae na korset turun atuh ka rakyat euy.
Pokoknya Kang ceramah kieu mah rasiko tadi ulam deui paduli teuing. Ari heueuh. Jara di pejabat teh karena dicoblos rakyat. Eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Matakna jara di pejabat teh lamehan rakyat, degetan rakyat, wawuhan rakyat, leungit rakyat, narek mimpin cucungu. Jeung suit jeung naon. Urang ngomong kita sakit teh pejabat. Hah? Palurah mah lain pejabat. Pejabat nanti kabupaten kaluhur. Papan Pakades mah hadir. Kunaon mah jeung hadir, sadar diri yen jadi teh dicoblos rakyat. Padahal mah wadul. Palebah mana wadulna? Coba ari basa Pakades nyalon, ibu anu hadir di dieu nyoblos ka Pakades kabeh henteu. Cirian Pakades. Tuh geningannya aya kabatur nungtut aya manehna teh nyoblos asal lieur. Geuning ieu Pakades aya hajatan ruatan bumi hadir demi rakyat, teu mikir anu nyoblos saha, teu mikiran rakyat anu nyoblos jeung nu teu nyoblos. Nu penting mah ceuk kades kuring geus jadi, nu deok, nu sengkong, nu bodoh, nu moloho, kuring pamimpinna, maka kuring nu bakal siap bebelana ta eta kades. Untung di pejaan aya. Kayak jadi bejaan aya, kedua otak langsung cerdas. Tapi pan heueuh. Pakades jadi ku rakyat. Dalamun Pakades nyalon mah ku rakyat teu nyoblos moal jadi. Ngan rakyat oge anger. Teu nyoblos kabeh ka Pakades. Lamun rakyat dendam Pakades dendam, tenang, rutilahu coret. Khusus anu nyoblos. Anu teu nyoblos abdi mangga tagih kanu keok. Jika lamun gitu biadab. Tuh inilah silih. Nana gerhana ge sarua tong legek-legek teuing para ustad, para kiai, para ajengan tong legek-legek teuing eta mah sakadar gelar manusia. Ustad, kiai, ajengan sakadar gelar manusia. Hakikat hareupeun Allah mah lain gelarna, tapi mana gawena. Kuring disebut ustad, kiai, ajengan hate mah wirang, malahan sok ceurik, naha era sok sieun omongan teu akur jeung pagawean. Bari heueuh teh. Lamun ngomongkeun sodako, Pak, beak dengkak sodako. Ibu sarodako. Innamal sodako tawil fuqara, make dalil ngarah umat percaya. Isukna umat masjid kasumbang, yatim kabere, fakir miskin katulungan, nana gerhana boro-boro isuk. Poe ayeuna ge kuring lain sodako, nu jelasna ngadudut ladang sodako. Mana bukti? Kesa kedeung deui ceramah ngeusan bakal anu ngudag panitia. Da apa urang ge geus disiapkeun? Punten cenah Pak Ustad ieu mah sodakohna. Oh dok ditampa sanajan bari culang cileug sieun aya jamaah nempok. Nah cenah ku Ustad ditampa butuh. Jadi bisa jadi kuring teh karek bisa ngomong. Heeh Bu. Ada ibu geus sarua. Aya nu sakurusa ilmu dina kakurangan mah tong silih cokelan sarua. Naon atuh tugasna ustad kiai ajengan? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Palebah ieu bakal era sararea. Ustad kiai ajengan teh ulama disebut pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud. Ustad mana nu baru sampean ladang tahajud? Lamun aya di dieu nu baru sampean ladang tahajud, urang teu percaya. Lamun teh mah baru lain ladang tahajud, nu pastina asam urat jeung kaling sieun. Nabi ngadidik umatna, Nabi ngawariskeun ka rahayatna, Nabi ngawariskeun ka ulama bageur. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disayur dibikeun. Yeuh nana gerhana boga jam, penta ku ibu dibikeun moal. Suudon. Hirup kitu teh daroraka. Ih. Kumaha? Sok kadiekeun. Kira-kira lamun posisi abdi jiga bapak, bapak dibikeun moal. Sarua. Entong mah nutut abdi kudu dibikeun, geuning bapak ge koret keneh. Jadi ustad, kiai, ajengan hanya sebatas gelar manusia. Mana pagaweanana? Bener, matak era disebut ustad, era disebut kiai, era disebut ajengan, bedituna disebut al-mukarram, era. Nama jeung era sok sieun teu cumpon antara omongan jeung gawe. Talung keneh nafsu cicing di jelema jahat.
nafsu cicing di jelema jahat katempo jahatna, tapi nafsu cicing di ustad moal katempo kajahatanan. Aduh, talung nafsu cicing di jelema nu tara pangaosan katempo ngeludna daripada nafsu cicing di jelema nu osok teu katempo ieu, teu katempo nafsu. Matak hakikat hirup geura cicing dina silib saha urang sabenerna. Well, dua kolot baheula sok nyebarkeun ngaliwatan sindir. Nya cek urang ge bukti, cek urang ge. Cek keneh bieu diomongkeun juga langsung, "Oh, son atuh son." Muni pas ceramah. Sindir, ai sindir masih sindiran. Sim kuring ngaroko Marlboro Black. Ku panitia teh dibere jarum sanajan Pak Kades nami ngadongeng gitu da mere mah acan ngadongeng we heula. Maka si sindiranana teh daun sampeng make saos daripada henteu nyawios. Cek tukang son aya ucing dina rantang cing alungan kuring sabatang. Cek panitia soloyong kapal udara ngaroko hoyong ngagaleuh tara. Di dia aya budak parawan di peuting nyaring beurang marojengja diputuskeun ku kabogohna tah si sindiranana sapatu butut lesot talina neng ulah camerut keun bae cek ustad gantina. Atoh sindir tilu siloka. Oke, siloka mah silo lamun teu dibuka. Kolot baheula sok nyimpen sawen di luhureun panto dijieuna tina harupat tojoskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias. Naon eta harupat boga makna entong getas harupateun mun ngomong tong sakama-kama abong bibir teu diwengku abong letah ketulangan nyeri hate tatangga ku bibir urang salat ditolak zakat ditolak saum ditolak lamun aya dosa ka tatangga urang can menta hampura ka dirina. Well, harupat naon bedana jeung dalil gibah? Pan ayeuna mah aing ngadalil gibah-gibahan aing ngagibah osok baheula mah tara make dalil eta we harupat ulah getas harupateun inggis ku bisi rempan ku boa disebut lagi pamali juru turun ti imah diniatan teu hayang ngadongengkeun batur teu hayang nyaritakeun batur bibir balem matak saralamet dina hirupna ieulah simbol harupat. Tajoskeun kana bawang beureum siksi ku ibu perih kunaon cinta ibu ceurik perih ucap tekad lampah tong coba-coba merihan hate batur bisa jadi kaperih batur menta ka Gusti Allah bakal tumiba ka diri urang bongan urang merihan batur maka Allah ge bisa jadi merihan ka hate urang sorangan. Weh kakara ungu kok cek bapak bawa ge bener eta teh kitu pisan mun karek didongengkeun lol kajuput palias deui maka hukumna jadi pamali nyai tong keluar ti imah geus maghrib pamali kolot baheula sieun cicing we di imah nyerekam jeung indung bapana kusabab ayeuna mah geus eueuh bahasa pamali papatahan budak ibu nyai tong keluar ti imah geus maghrib sieun sanekala kumaha cek budak kadiekeun mamah sanekalana dicekek ku aing ayeuna. Akhirna budak urang teu keueungan ku sanekala pelenung beteungna eueuh bapaan ta eta cicing sanekala teh. Maka disebut we silib sindir siloka silo lamun teu dibuka. Baheula mah nyeunyi baheula mah nerangkeun agama teh make alat naon alatna barang ya bu deregdeg bulan Muharram ngayakeun hajat buruan di jerona aya duwegan di jerona aya sasajen di jerona aya parawanten. Naon atuh bongkar ku ibu bulan Muharram teh adalah bulan umat Islam di jerona kudu aya duwegan Islam bakal maju tuh aya pare ngaranna sageges tuh aya cau ngaranna saturuy atawa sasikat tapi hampura kana duwegan masa mangar ari hijina sasirah bener Pak pare sageges cau saturuy kalapa samangar hijina sasirah. Islam bakal maju lamun umat Islam geus sasirah sapamadegan sapamikiran kara pimajuan dina Islam. Weh aduh nya cuk urang kekara eta teh sehingga cukup tah kitu pisan bener teh teuing lain ku bapak ti bareto omongkeun kumaha atuh lamun eueuh duwegan teu naon teu masalah inum we ku bapak ngan manusia kudu geus sapamadegan sapamikiran sarasa sakabingung nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang peuheur batur peuheur urang akhirna manusia anu Islam kudu bisa silih bedaan antara urang jeung urang tak eta makna tina duwegan teh eta dicongcotan ku gula beureum kareueut amis
Lamun jelema geus amis boro-boro mah kolot budak leutik bakal mudah raresepeun, tapi lamun urang boro-boro mah budak kolot ge ngajaruhan bungan bibir patrawali pahit omonganna teh. Budak tetangga ulin tong ulin di dia bisi aya leungit teh nganyerikeun hate batur gitu. Coba lamun bibir amis Pak kareueut. Heeh Ibu kareueut congcotan geuning eta ku gula beureum. Kunaon kolot baheula bet milih duwegan toong ku ibu tina duwegan naon itu manfaat akarna obat ngarendahkeun darah jerona ngandung aci atuh batangna bisa dipake mentah buahna bisa diinum sok dek naon deui sok cairna bisa jadi gula sok naon deui sok serutna bisa jadi nyere hijikeun paranti sasapu. Iya teh gambaran siloka yang awak bapak teh kudu seperti manfaat seperti buah kalapa. Matak bahasana ulah jiga monyet ngagugulung nyet. Eta bahasa kolot keren Pak. Tong jiga monyet ngagugulung kalapa. Naha teh tong jiga monyet ngagugulung samangka naha teh. Naha sabab ibarat tiga monyet ngagugulung kalapa teh nyaho Qur'ana, nyaho hadisna, nyaho dalilna tapi ngalakukeun henteu. Aduh. Keunanya. Tahajud. Tah toong ka Cimaung nu ngomong tahajud. Heeh. Berarti kuring teh saperti monyet ngagugulung kalapa. Heeh, keun bae da ibu ge sarua. Matak paingan di akhirat jelema anu teu beramal mah disebutna kirdun jara di monyet. Da lain monyet engke ayeuna. Ai monyet sarakah. Alungan cau cekelan ku leungeun kenca, alungan cau cekelan ku leungeun katuhu, alungan deui cekelan ku cokor nu sabeula, alungan deui cekelan ku cokor, alungan deui ngobangkeun ongkoh, direbut batur, diudag. Mangga eta mah terjemahkeun kumaha ibu. Bisi nu kasaliniran itu mah terjemahkan kantong nuding batur tinggal kieu nya dipikir-pikir urang beda kitu tina pare ari ieu pare sagegeus hayang jadi beas di kumaha ditutu bener Bu ditutu geus ditutu teh geuning bejer we eueuh cangkangna katempo beasna ditutu artinya diadu-adu antara baturna jeung baturna diadu maka beas beureum ge jadi bodas maka hampura Pak hirup jadi bodasna manusia teh lantaran loba gesekan antara urang jeung urang hikmahna keur ngabodaskeun hatena masing-masing asa hampura. Aduh siloka bener. Maka bawa deui kana siloka rumusna seni wayang datang yang dina wayang mah jeung aya judul Rahwana Pejah terus dina wayang aya bahasa nu kieu geuning mapak baya kenal lara dihin pinasti panggih asa alus kene urang jeung ogangnya takdir teu bisa dipungkir kulak canggem bagja diri aya dina kekawasaan pangeran ya pangeran kakara bohong gong naon makna di jerona mapak baya kena lara mapak baya bayu kena lara balangsa eta teh ilmu rumah tangga ibu nu dipapak pikabungaheun ai datang pisusaheun na kuring apal ieu korbana mun baheula keur bobogohan ulin-ulinan ke tempat wisata bawa motor butut mogok dorong kuduaan suruh hujan nyebutna iindiaan cobi geus kolot kieu motor mogok daek ngadorong juga gak jalan harita kene motor dijejek ganti cek aing oge atuh mapak baya kenal lara lamun baheula keur bobogohan cetot di Tajong kumaha cek kabogohna kamu sakit rujir iya ke puskesmas ya iya tahan tukang dah coba ayeuna ibu geus kolot cetot di Tajong kumaha cek salaki eta batu eta cokor neuleuh atuh mapak baya kenal lara
bawa kana alam perkadesan ya Pak Kades. Awal mimiti hayang jadi kades, awal mimiti dek jadi kades, bunga guligah ayeuna geus jadi mangga hanya hati anu sabenerna. Weh, aduh, mikiran anak pamajikan jangar ayeuna geus datang warga loba hayangna beuki jangar ya Pak Kades. Matak ayeuna ditamahan deui Pak, lain sakadar 6 tahun, tambahan 2 tahun jadi 8 tahun. Wilujeng Pak Kades. Wilujeng ripuh matak nana gerhana, nah teu milih jadi kades, kuring mah jadi penceramah. Nah, mung jadi kades, matak di dieu geus jadi kades, teraskeun ku Pak Kades. Keur ustad mah entong, mending jadi penceramah, rugi jadi kades teh. Loba nu hajat bobol duitna. Mere leutik, era, mere gede, deuk di mana? Coba ustad, loba nu hajat, loba nu ngulungna, duitna loba atuh. Matak Pak Kades, abdi mah rek janten mau balik. Mang awe eta mah teraskeun lah. Teu sanggup abdi jadi kades. Tapi bener ya Pak. Nupang senang-senang jabatan RT. Moal aya atuh. Ceuk kades lieur urang mah teh, kumaha ceuk RT? Teu. Maka jangan ente iya rakyat manita BLT ente dari betul laporan pan ke Pak Kades lain bablieur eta aing jangar. Tapi lamun Pak Kades lo ngeluh bener jadi kades teripuh. Simpel jawaban lired. Bisa ya mah bisa Pak Kades lo ngeluh ka ibu, ibu lieur jadi kades teh, jawab lired. Naon deui jawaban paling simpel. Ayeuna ibu ngeluh wae hirup teh. Mun kieu-kieu teuing hirup di dunya teh geura balik juga akhirat tuh. Patak hirup tong loba mengeluh, jalani tong loba riweuh. Sabab satiap jelema boga takdirna, satiap takdir boga rasikona. Nana gerhana jadi mau balik, aya rasikoan. Leuheung keur jelema nu resep keur nu ngewa. Pak Kades hampura jadi kades keur nu resep. Sae Pak Kades teh campur baur jeung rakyatna, hampura keur nu ngewen asa kapuji so ieu. Bener tuh Pak Kades? Matak sekuring ketanya hati nu sabenerna aya kesenangan. Pak Kades teh nu mana? Jika lamun surat jeung abdi nyambung Pak, bener nya capena tanya. Iya, nu senang mah teu Bapak. Nah lamun acara isuk teh sukses, wayang teh sukses, pengajian teh sukses, duit kurang, saha nu tanggung jawab elin Kades? Coba iya, udunan 50 nges kali lalajo suku mah eta rakyat. Batak disebut ruatan artinya silih kuatan. Rakyat jeung pejabat jeung rakyat sok silih kuatan lain silih gorengkeun. Ayeuna pejabat doakeun sing kararuat, sing tahan banting, sing amanat, sing salamet, sing parek milik, dareukeuh rezeki, anggang balai, jauh cocobi. Ayeuna pejabat deketan rakyat, bisi anu lapar bantuan, bisi yatim tulungan, bisi aya rakyat keleng sok bere. Tah eta teh geus sebalen disebut we Siliwangi. Maka Siliwangi asup we kana parawanten, ai parawan teh artina murni, asli, tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Tah bangsa urang teh anu kudu bisa munian kana kagorengan sasama, lain mukakeun kana kagorengan. Siliwangi artina silih sengitan, maka simbolna adalah parawanten kekembangan, kembang media alat sesengitan, lain silih kotoran. Parawanten atuh parawan maketen. Parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh siapapun. Tah teh parawan bareto nu ayeuna mah teu tanggung jawab teu apal teh. Da nu ayeuna ongkoh parawan teu ngecedok dinu poek wae gitu. Pan parawan baheula mah sieun nya Pak keluar imah. Allah kunaon deui jang. Matak disebut teh parawan teh. Ayeuna sasajen. Ari sasajen boga makna, naon maknana? Saajen. Jadi Islam maju, negara maju, desa maju, lamun jelema geus saajen, sasajen, saajen, deuk silih ajenan. Islam deuk diajen ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Umat Islam deuk dihormat ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Lamun ustad jeung ustad parasea hampura nu ruksak Islamna, ti ditu boga umat, ti dieu boga umat, perang antara umat jeung umat, ti ditu takbir, ti ditu takbir, tapi garelut jeung perang di jalan. Saha nu ruksak? Islam, lain Kristen, lain Hindu, lain Buddha. Maka balik kana sasajen, sok geura silih ajenan. Ya cek ieu teh lari urang barato kikituan datang ngarti nepi ka dinya. Nah,
urang menurutan baheula we geus edep deui menyan menyan teh bahasa Sunda disebut menyat ari menyat cek Sunda nama maju jang sing menyat mana hirup teh sing maju simbolna adalah menyan diduru ku kolot baheula bijil haseup keur naon mediana keur sesengitan heupeun nepi kadinya bijil haseup jeung seungit menang ku udud henteu da haseup aya ngan bau mata kudu ku menyan ari menyan teh artina teh maju hirup lamun hirup hayang maju toong haseupna bodas angse menyana seungit tah lamun hirup hayang maju bodas hate seperti bodasna haseup silih seungitan antara urang jeung urang didinya disebut menyan aduh ada dinu kieu naon dibahas atuh kan kitu nya da urang ge apal nu di luhur karek apal ayeuna oh eta teh kitu oh bapak kena belah dia palingan unggul kan tuh nya kitu pisan soreng geuning karek apal cangkang matak lamun cek batur teu meunang ngukus tong ama da eusina mah lain ngukusna eusina mah bodas hate seperti bodas haseupna silih seungitan antara urang jeung urang ku batur da carek teu meunang ngukus bae da geus nyaho hartina lain mah teu meunang ngukus gagabah haruhun urang ger gelut garelo teh itu teu ngarti ieu teu ngarti barurung Pak pan ada dikirkeun moal pas ya sok ayeuna bapak anu teu ngukus untung urang mah tapi urang mah sesengitan jeung balad urang eusina jeung osok urang mah osok ngan teu bisa nyengitan maneh geura balik atuh di bawah mah eta geuning haseup menyan bodas menyan teu seungit jadi hayang maju hirup mah bodas hate seperti bodasna haseup silih seungitan antara urang jeung keren geuning Pak arti urang Sunda toh komo ieu mah karek apal lo ya mau orang ada matak disebut ruatan bumi air ruatan teh silih kuatan ari bumi akar dasar nama manusia taneuh ai taneuh teu boga penyakit naon teu boga penyakit dendam diidek dileyek digeuleuhan dikeueuhan dirujitan dicuaan dingewaan nu ngaran taneuh halodok genep bulan nepi ka garing Pak nolol hujan sapoe jukut hejo deui tutut hirup deui lauk nyampak deui artina taneuh teu boga penyakit dendam nurut bumi artina nguatan bumi bener nguatan bumi teh nguatan alam nguatan awak Bapak apan bapak teh tina taneuh ai taneuh sifatna teu boga panyakit dendam mata keur naon ieu ruatan lamun panyakit jelema dendaman wae bisa jadi sia teh taneuh sengketa komo habeun meruatan itu hasem beungeut jigana taneuh kuburan mana mah ieu keuheuh atuh da jadi eueuh anu salah sebenarnya Bapak eueuh anu salah cuman kolot baheula make alat peraga ta eta ai nu ayeuna eusina wae akhirna kolot baheula kasigau ngahasi itu mah cenah tara lain tara geus ngarti kana eusina da urang mah acan ngarti kana eusina matak disimbolkeun ku perkara eta kitu teh teh matak ieu cek kuring mah geus ngalarti kitu cau saturuy pare kalapana eueuh samangar kumaha oh teh tangkalna oh atuh ganti we kunaon nah da baheula mah eueuh mie ayo nama jadi produk Cina nya hasil alam tah ibu bapak teh hasilnya teh nu kieu teh nuang cau tuang ku bapak dituang ku bapak berubah jadi spermatozoid ibu nuang naon teh sok aya sok yang nuang na tuh sok ge urang pecahkeun tuh cau manggeus ku bapak jadi spermatozoid ibu nuang naon burkol jadi opum ibu bapak spermatozoid ibu jadi ovarium der kawin ngahiji borosot cipeju eta jadi cau balad urang bumi balad urang angin balad urang seuneu ge balad urang maka opat na awak urang taneuh cai angin seuneu disebut papat kalima pancer nu opat eta balad urang pancerna hate sorangan well aduh kakak rajuk deui nya oh eta teh kitu aral kalau kahabeun oh eta teh kitu Allah maha adil mana adilna eta pare di dahar eusina huutna digeun ka hayam gede beas aya bapak nyangu bencit hayam dahar jeung daging beres hirupnya wilujeng sumping bapak kapolsek rupina oh
naon ribu dianggap penjahat tak tewak pahur ya silip sindir siloka wungkul silo lamun teu dibuka. Nah kolot baheula bagi jeung aya hanyuang ieu sepuh kapungkur mah siloka dibawa dina imah ukuranna 5 ka 6 diburuan kudu aya hanyuang pancalikan sameter ka 2 meter tihang kudu jumlahna sekitar angka 17 atawa tuluy deui kenteng di luhur hateup kudu aya angka 88 baca ku bapak 5 genep rukun iman rukun Islam kunaon diburuan neuneun hanyuang sok diteuneun di kuburan hanyuang artina drut turun ti imah inget kana hanyuang yang manusia bakal aya pangbalikan ngaranna kuburan imah baheula toong ku bapak kitu pisan 5 genep rukun iman rukun Islam pangcalikan sameter ka 2 meter mata kolot baheula tara sombong apal maknana dek gedong sigrong mobil mewah ge anger dikubur mah di sawah batur well hebatnya kolot baheula Pak. Nah itu tejeng ayatna apaan can apa Fatihah getak tegdok Bismillahirrahmanirrahim ya kana buru ya kana stain nu di tukang aral amin ayeuna Quran geus dialus-alus pasantren di mana-mana tinggal saling menghargai bakal terjadi Islam majuna bener ibu tuh ruat bumi ruat muatan bumi taneuh ibu tina taneuh tah jelema nu geus kuat moal ngukut penyakit dendaman geleuhan rujitan cuaan mata kelaman anu hajeun beungeut bisa jadi taneuh kuburan mata kolot balema bahasana ge nyimpen bahasa ruat bumi kerennya banyak seula nepi ka dinya silip sindir siloka sasmita mah sastra wayang deui anu boga dina nyacasna kertas podas kuring ngotretkeun kretek ning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna mangsa nu pinuku kacinta wanci nu pinuku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul induh ieu mata tipu sakolebatna ingetan lalakon nu karandapan sastra mata kuring urang Sunda ngomong ku Sunda wajar teu hararayang ngomong Indonesia kecuali lembaga KDSP Indonesia Bapak Kapolsek kuring ya Sunda ayo urang mah cicing di gunung bibir gawir nolong kawing Bapak Jungkurang nolong kawang ngadidik budak ge mung ku Sunda awas jangan main sisi balong nanti 3 jebur riweuh sia tah awas jangan main sisi solokan palit keh kurumoy akina saruana weh cucu kakek dicari-cari gok di dia wah kacau jadi mereka ditu nanti jati kasilihku junti budaya batu dilengleg setakar kebab budaya urang geus lalengit hiji-hiji contoh Idul Fitri nyadiakeun kadaharan dina rantang tuliskeun dulurna nyai anterkeun ka dulur maneh naon eta ngarah dulur jadi dulur batur adalah batur leungit budaya eta raoskeun ayeuna dulur asa batur asa lepok tah geuleuh atuh da ya heuh ya udah itu anu mah ribet ta eta nu mata kalieureun teu cara dulur beunghar kakara diakui eta teh wargi abdi nah ari dulur sangsara nah oh iya maksudnya karpet uji kotor sok ku protesna tadi nggak sagadang dia lah mau abdi nyumput dirinya eta son balangkeun mau gitu jadi urang teh aya nama geus jati kasilih ku junti budaya batur dilag-lag setar kabak ai budaya urang geus coplok hiji bener pan Mbak gening dina sasajan teh kudu angka 7 tah berat segala rupa ge angka 7 dah Pak sok taparente da lain digieukeun kudu nama dibengketan hiji-hiji jadi 7 ieu mah sagogos kieu nih bawa gitu kurang kudu 7 nya naon atuh angka 7 cek kolot baheula disebut Sabta Mustika Dharma Buana teng teleng teng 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 teng
Saptanira lamun abdi jadi lang payu juga nama kan beda we bayangan naon sapta bahasa nyumput sapta teh 7 mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia paingan dina angka 7 langit 7 langit bumi 7 lapis bumi bener aki-aki bedegong 7 mulut geus kolot teu meunang jodoh mani di 7 sumur make kembang 7 nu ngalaman mah apaleun angka 7 langit sab'a samawati 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi naon atuh angka 7 tuh sok bongkar deui ku bapak naon eta teh kembang kudu 7 jiwa urang nu kudu cicing dina angka 7 disebut sapta mustika dharma buana sapta 7 mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia tah manusia alus teh nu kudu boga jimat dina dirina 7 kuring wani ngomongkeun jimat di dieu nah udah bakal ngartieun munten batur teu wani abah cenah boga jimat naon bah batu ali sakaresek cinta naha mah jeung dianggap jimat batu ali abah mah sakti kalau bah mana 1410 di manian ceuk hate lamun bener batu ali sakti cenah mani ku sorangan gorolongkeun cinta bah kawalungan palit cenah kehead gitu maknya aya nu sakti palit patak lain jimat eta nu dimaksud keris 7 elu bener Bu saminggu 7 poe langit 7 lapis bumi 7 lapis angka 7 disebut sapta bawa ku TNI disebut sapta marga dicana ku polisi aduh sieun salah aing we catur prasetya leres Pak alhamdulillah untung bener lamun salah geus kacau we di TNI boga sapta marga di polisi aya catur prasetya perjanjian khusus ketika masuk dunia kepolisian ustad teu boga sapta-saptaan da teu boga janji laras Pak Kapolseknya untung apal Pak lamun ka apal kontak kudu rada gaul saeutik gitu tah jadi nyalametkeun diri da bieu teh Bapak Kapolsek teh cikan cenah ieu polisi naon ada kebeletup teh kieu sae abang bapak mah apanya jadi catur prasetya lamun di TNI mah sapta marga lamun pramuka mah dasa dharma lamun lambang negara jeung asas negara mah panca tidinya keneh tina sapta sok ngitung ku bahasa Sangsekerta eka dwi tri catur panca lasta sapta keun bae ungeuk we teu ngarti ge ungeuk keheul atuh teteh ngitung hiji 2 tilu hiji 2 tilu 4 5 genep 7 gitu teteh mun ku bahasa Arab wahidun isnani salah satun arbaatun khamsatun tis'atun sab'atun ku Inggris 1 2 3 4 5 6 7 ku bahasa Sangsekerta eka dwi tri catur pancalasta sapta tuh coba ku bahasa koholot baheula jingguang keong tanu kuncal ngaram peo tek-tek berewek gejreng eta-eta keneh padahal kalau balama jang ngerasa sekolah kudu beuteun berwek salapan jing guang geong tanu puncal ngaram peo tek-tek berwek ku salapan genjreng 10 tapami bapak nuang cireng 11 aya dibayar 10 nya naon atuh dina angka 7 tah awak bapak jeung awak kuring kudu cicing dina angka 7 lol we Garut nyieun weh laguna rayak-rayak dina calung, dina angklung, dina kacapi apan merek seni rende berem rende hideng eta rende kayas eta beki nineng lawas kaedanan eta rende berem rende eta rende kayas beki lawas kaedanan manya teu apa berarti budaya urang geus leungit geus kolot kieu nya butuh apal atawa sote apa buah dibere leunca eta itu leunca so ieu jelema teh pokoknya ya budak morage apa rayak-rayak Pak dina calung dina angklung leureus sepuh eta jeung teh sok rende be embung pak dung pang dung pak dung embung pak dung pang bung pak bung embung pong pang pong pang pong dung pang dung dung pak pang pong pak pang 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 pang
rayak-rayak. Ayana lagu eta zaman Jepang zaman Belanda teu dipunculkeun eusina tanu kieu ieu teh cangkangna eusina mah nu tadi. Jadi aya nu sok maka aya nu teu sabodo da eusina nu beneran lain kalapana hakane kalapana. Aya dicongcotan ku gula beureum ari bibir ngahina batur piceun gulana era. Ari simbol kalapa aya lalajo wayang papasnyaan piceun kalapa teh ngewa. Heuh. Ieu teh nyiniran wungkul, Bro. Alat-alat peraga kolot bola teh nyiniran ibu. Ari ongkoh neun kekembangan seungit, aya jeung katangga goreng patut. Nanaonan make kembang atuh. Mending we kembang bau bangke sakalian. Ya, nyiniran wungkul alat eta mah. Nah, tah eta cau saturuy. Pare sageges nyiniran ibu. Situ bersayang bodoh Kira aku teu apal rende lalab aya lagi di leuweung banyak. No ibu mah tuh komo barudak aya mah teu apalan rende nyahona randa atuh. Otak dicetak lagu tuh randa burung, randa hidung gitu. Biasa mah riweuh kana randa. Nah memang na aya gitu randa burung. Randa hidung no. Rende lalab. Nya naon ak tunu tujuh eta mah hanya metodologi cangkangna eusina mah ieu ye cager bager bener pinter singer jujur tur tabeunghar eta cager bager bener pinter singer jujur tur tabeunghar eta cager pin singer jujur tur tabeng cager bener sing ju tur ta wal aya ceramah langsung apaleun kieu jogra teh ang ustad nu mana ceramah juga apaleun oh keren bah geus teu percaya sok ibu tes sing apal cager ba pin singer ju tur tabeng cager bener sing ju turta keren ari bapak biasana ge pangaosan bar hobeh ai bubar poho kabeh ieu mah arapaleun ayeuna tong diapalkeun ge mah balik bakal ge cager apal dong datang ka imah cek salaki teh mana bieu pangaosan sanu ceramahna nana gerhana bapak menang ilmu yuk cabur bener pinter kumaha cek salaki yuk kieu salaki teh mama dama cager bager bener pinter singer jujur ta eta jimat nu kudu ayaan awak bapak jeung awak kuring cager lahir cager batin maka pemuda entong ngaruksak awak kunaon ku narkoba sedangkan barudak aya teh jujur pada diruksak budak leutik digoda ku game online pemuda digoda ku judi online kolotna digoda ku pinjaman online badak akhirna teh tiung denai baju denai HP Oppo kana hutang peuheul ya kabeh ge digaroda balikeun atuh kan nomor hiji cager lahir cager batin jauhan narkoba heroin morfin ganja nafja inek whisky donal brandy AO arak whisky donal nah aji kan curiga ka urang AO arak whisky donal brandy heroin morfin ganja nafja naon deui kucubung mah khusus nu teu gablek modal bisi bapak polisi curiga kelak cenah kelak nah acep ustad uningan nanamian nu kitu abdi sok panggih jeung botolna dibawa ka imah diapalkeun harita keneh oh ieu PSOP nu masagi oh cap orang tua nu beuleud gitu ya apa Pak da urang ge bisa ngetes jelema ketika nyebutkeun AO arak whisky donal brandy juga aya nu gumujeng berarti si eta bogaeun lamun bapak-bapak mah kieu we da teu nyahoan aya lain baku Aceh tah tugas saha atuh eta tugas bapak polisi naon sosialisasikeun hei pemuda jangan engkau dekati narkoba heroin morfin ganja nafja naha ngaruksak masa depan tak kitu cek polisi bener Pak ada urang mah pan teu nyaho yang jadi inum geus lieur kakara oh geuning ieu teh lieur
Aduh ampun. Pan aya nama di sekolah ge aya anu diajarkeun naon ibu tentang biologi nih. Neng sekolah kana teh. Sekolah kelas berapa? Hah? Terus puber aja. Ya abdi nanya puber teh kan budakna budak sekolah aya ini mah ditanya puber. Naon aya cibeber. Aya budak sekolah mah ditanya terus puber aja. Atau sebenarnya aya puber muntruk-muntruk beger gitu. Puber teh muntruk-muntruk beger. Jadi geus aya ketertarikan oleh lawan jenis. Gitu tah. Geus aya nu diidolakeun. Itu puber. Aya geuningan di sekolah ge sosialisasi tentang hubungan seks. Cicing ini mau ngerti suksak sek-sek. Dunia kebebasan bahaya daripada seks bebas. Aid. Nah, ari baheulanya tahu sosialisasi kitu jelema ari ayeuna loba sosialisasi tapi jelema melakukan aya naon nya sebenarnya hate. Cager lahir cager lahirna gering bateuna panasan tekaupan cebukan punungan sirik pidik jahil kaniaya tah nu kitu mah cager lahir ngan rujad hate. Kedua bager yang ibu salaki nu bager. Bener ibu entong hayang tarimakeun aya nu aya manyarek diganti hayang gitu. Berarti salaki ibu teu bager gitu. Wah ieu mah pidorakaeun ceramah eta ngadon salurhat. Cager bager hayang boga salaki tik-tikan mang kemana meuli pedak nah teu tita pemajikan teu hayang teuing kamari ke pamulangan 1.500 teu balik deui yai lamun aya salaki anu kitu cekek ibu tuman nepi ka pamulangan 1.500 dihitung keneh balanja sorangan masak sorangan dekul sorangan ai pamajikan naon gawe nya euy teu sararaya goblok salaki kitu heuh mata tugas urang mah cager lahir cager batin dua bager jelema bager teh berehan Pak imut lucung geuleunyuk semeh dari alus budina hade basana neunah ta eta deui balik deui kana gula amis cukuring mah palintar kolot balang cager bager bener pinter singer jujur beunghar urang liwatan pinter naon pinter waduh mungkin cerdas pinter mah lain ranking hiji lain di sakolana boga prestasi lain pinter di dia boga makna anu leuwih pinter naon atuh pinter ngahargaan jasa batur pinter ngahormat kana saluhureun pinter ngahargaan ka inung bapa pinter dina sagala-gala teh seuweuleh teu weuleh batur dianggap leuwih alus ta eta anu disebut pinter lain ranking hiji sombong Untuk ibu belum budak ranking hiji alhamdulillah pun anak ranking hiji ngadidik sombong gitu peta teh alhamdulillah pun anak di kedokteran kuliah ibu kuliah geuning salah beak mamam da abah deui keur jelema sombong mah kudu dipalitakeun. Alhamdulillah pun anak meh nu jadi kedokteran nuju kuliah kan ibu nya kuliah saya sabar ibu 80 paingan salah beak nah alhamdulillah. Logika nanti jalannya bener tuh bu madangna budak karek kuliah terus dibanggakeun lieur sebenarnya mau kuliah. Alhamdulillah pun anak meh alhamdulillah taruh ke menyaah biar tikareun pager gitu sateh reget pas ya mah cujung sia cager bager bener pinter teh pinter ngahargaan batur cager bager bener pinter singer teh gede kadae mata lahirlah budaya gotong royong cek kades hei warga jumsih dipatok jalan teh hiji-hiji ieu bagian Mang Udin ieu Mang Dadai ieu Mang Dede teh itu Mang Dodo tabelah dia celilis tak ieu Aas ieu mah Ijah tak palitongo mah Ijo sore-sore silih babad aya budaya kitu ayeuna moal aya da geus dirobah sabeak dengkak kades nyarekan warga jomse kumaha cek warga mangga Pak Kades nu kengeng BLT wungkul leungit gotong royong karena sebuah bantuan bener aya deui pan jaman baheula ngalamun datang bulan Muharram nganteur kadaharan kata tangga kabaraya kaalaman bener ku bapaknya rantang nganterkeun kata tangga ngabungahkeun batur ngabungahkeun yatim ngabungahkeun miskin nah ayeuna henteu atuh kunaon poho meureunnya kumaha aduh si bapak ieu sombong geus pararoga bener bapak urang di batas pararoga
tah atuh urang aku iwal abdi nu teu boga ana mobil kan kabeh aya geus baroga mah alhamdulillah teu boga tuh bawa we atuh cager bager bener pinter kok mau nu beunghar hayang BLT mah alah ya Allah gedong nasi grong mobilna mewah sawahna lega ari RT teu mere BLT nyarekan RW gelo RT edan sing teh kunaon ibu batur menang BLT aing teu yai bari sawah lega gedong boga mobil aya karena BLT hayang nu kitu jelema teu bersyukur hirup teh pokona ieu mah geus moal diuleum deui Pak tutup jiga asal liniran kabeh atuh da hirup beunghar mah lain kudu kitu kamba nalika kades mere des hampura mak mah moal narima nah gedong boga sawah lega mobil ga aya budak ge sarakola lain mana naon lain teu narimakeun pamere kades nan mak madeg jadi jelema nu bersyukur ku harta banda sugan karuniana datang pangmikeunkeun des ka rakyat leutik pangmikeunkeun kanu miskin pangmikeunkeun kanu yatim ta eta jelema nu bersyukur hirup mah mangga dek keprok da eueuh sebenarnya manu kitu teh anger we nalika dibere mah tah kitu des pan urang pendukung di dinya bari nyoblos mah kanu sejen teh geuleuh aing muda cager bager bener pinter singer jujur beunghar arek ibu cara di jelema beunghar bener ya oke yang nu datang kira-kira aya sabaraha ratusnya ieu bulan Muharram Pak bulan Muharram itu adalah bulan yatim arek teu poe ieu kontan ngabungahkeun yatim mun ada sok ti urang heula kadeukeun minta duit sok atuh kangkeun dek mere 1000 dek 2000 terserah nu loba duitna kudu loba duitna nu loba duitna kudu loba merena nu teu boga duit entong mere sok mana sok langsung urang bikeun ka yatimna sok buru dek moal ha anu paling katempo nu luhur aduh mun leutik teh era sok Pak yo ti abdi sok kudusna sing loba kuduna mah sok tungguan budak yatim tungguan tenang aya milik ya aduh huhuy nah ibu-ibu nu didinya mah jiga nu gagarepek teh kitu ibu leuwih apal ka budak yatim nu aya di dieu cicing we pokona mah sok mana nu ieu dusna kudu adil naon oge da ulah nu dihandap dipentak nu luhur henteu hukum teh ulah seukeut kanu dihandap hungkul nu di luhur ge kudu sarua nada urang mah ngomongkeun panggung kitu jeung ieu jeung nu moto ongkoh atuh deui teh naon lamunnya ge ganteng geus payu oh aya sok Pak ibu garaduh murang kali yatim lain sok kalem ayeuna urang bungahkeun sok singgel deh aduh sok kalem urang bagikeun langsung ku panitia lah lain riweuh wae hirup teh kali-kali atuh muharaman teh jeung ruatan bumi teh aya manfaat keur nu laleutik heuh Pak yo itu tuh nah itu mah asup ka imah deh apaan? Cing beri di tembok ngarah babari ngitung mah ibu nu 50 da nu receh mah aduh aing mah 2000-an meureun nepi ka jam 6 pangitung mah atau sampai Pak dipentak deui kira oh. Aduh. Sok, kumaha sistemna rek anak yatim dikadiekeun arek cicing didinya meureun abdi nu kadinya lamun budak yatim ka dieu mah dibagikeun kabeh ka dieu. Oke, sok mana nu yatim nu ibu apal ka dieu. Taekeun. Dino yatim piatu. Hapunten nya yatim sanes nini yatim. Lamun aya nini yatim ka dieu abdi nolak. Anak yatim, anak-anak cek nenek teh mah da anak-anak huntu beak lain anak-anak eta geus beak ti bareto aduh ampun sok mana nu ibu apal nu aya di dieu sok mana budak yatim sok ka dieu aya tah eta mah sok ya Kang langsung dietang sok sok budak si Eulis eta sok
Nu penting ulah aya nu kaliwat. Budak yatimna ulah nu kaliwat. Aduh. Wios kitu we pasok teu naon. Bari di etang. Oh. Lamun nu teu hadir bisa dititipkeun. Oh iya, Dek, kali Dek. Ya sanes. Hah? Ya, cek urang kada aya teu persiapan jeung eueuh rencana barang bere mah kitu. Ya karek hiji. Sinyal aman sinyal. Hah? Udah tuh nyaho. Oh, Epul. Tasya, Tiki, Epul, Tasya, Tiki, Epul, Tasya. Biasa atau ngahwak? Ngahwak. Epul, Tasya, nya Tasya. Oh si eta lah. Epul, Tasya. Terus aja deh. Iki, sok bu. Hah? Dani, sok. Nu mana Danina? Oh sok, wios alim kadi masuk. Didinya betul no. Kadi abdi nu kadinya. Karek opatan. Sok. Da ibu apal meureun yatim? Teu direncananya Pak. Juk langsung jadi ya. Cuma urang. Bulat. Dede Tami sok. Iki, Tasya, Epul, Dede Tami, Dani. Karek sebar urang tah? Karek 5. Sugane saeutik duitna gede pan aya modal ke sekolah. Dek, sekolah teh di mana? Ciroyong. Hah? Cireyon. Cireyon teh lembur. Keadaanana reyon gitu. Sudah. Ieu mah acan sekolah juga. Cireyon kelas sabaraha? Kelas 3. Guruna saha? Siapa? Kamari samen teu? Samen. Henteu. Tos ka PCR saragam can? Atos sapatu? Buku. Anu tos teu aya saha? Mamah atau bapak? Bapak. Mamah aya keneh. Geus nikah deui. Atos. Heeh, alun bae, alus we. Terus si bapak ayeuna nyaaheun ka Dede. Nyaaheun. Polos. Nyaaheun nya. Nyaaheun. Tong kitu. Hah? Epul mana? Alah, Persib euy. Eleh pul kamari hiji 0 pul ku Borneo pul. Alhamdulillah. Dede, ayeuna jeung saha? Nini. Jeung Nini. Oh, si Mama di mana? Dago, Bandung. Dago, Bandung. Oh, berarti di mana Nini? Cingan, tunjuk Nini di mana? Oh, emak. Oh, ayo Nini damel naon? Damel teh gawe. Nah, Nini teh damel naon? Ka sawah, ka kebon. Oh, ka kebon. Aya Nini to si Akina aya keneh. Aya komplit. Kudu nyaahnya. Kasih mama, kasih bapak walaupun bapak samu nganger urang kudu nyaah. Oke? Ulah nyebutkeun teu nyaah, kade anger kudu nyaah. Nini oge sami pika nyaah ya. Heeh. Ai kamari meuli sapatu ti saha cecehna? Ti nene. Ari saragam? Ti si nene pasti. Oh, tong baong nya ngaji teu? Ayo di dia mah dosa teu? Tuh aya mah dosa deukeut, lain ngaji. Oh, sana seorang dia. Oh, di Cireyon aya madrasah? Aya. Madrasah, tempat ngaji. Aya guru ngaji. Mane senang ngaosnya, karunya diisuk ngaji. Langsung daftar. Cita. Ieu mah can sekolah Dede mah. Tos sekolah can.
Entos kelas. Oh TK. Ya sekolah. Kelas 4 di mana? Di Cireyo deh. Lain di dia. Pasir Handap. Kelas 4. Ari salila ieu nu ngabiayaan saha? Bapak. Bapak berarti nu teu daya? Mama. Mama. Bapak tos nikah deui sa? Aca. Lamun andai kata bapak nikah deui bae. Baik. Ulah. Naon ke jeung ulah? Oh baik. Ayo bapak gawe di mana? Dagang ke kebon atau naon? Dagang. Dagang naon? Martabak. Nu mana si bapak dagang tuh martabakna ayeuna? Henteu. Oh nah tuh dagang ka dieu. Yuk. Engke pas Raja Wayang, padahal bakal payu ayeuna. Dina Raja Wayang mah engke nu dagang martabakna ke 10. Ieu mah saurang. Ah, si bapak mah ekonomina atuh kumaha? Ieu saha? Oh, tas teh laki di dieu mah. Rasya Di Lembang. deh. Di Lembang. Kalau tidak mengerti amak salah satu tiga buat hoa sing kuat deh. Ari kamu sekolah di mana? SMP. Oh, geus SMP. Alah SMP. Ayo sekolah di dia bayar tuh? Bayar. Oh bayar. Bayar. Terus kamu di kapeser seragam can? Kapeser. Acan. Oh kelas hiji berarti ya? Kelas hiji. Siapa tuh terus kapeser can? Jadi seragam itu can kapeser. Berarti masih kena orientasinya seminggu. Sugane menang ke seragam. Oke. Cas lah. Cas pokoknya mah. Seragam gak boleh can? Acan. Oh, sugan menang. Kalem lah. Tong letik hate. Jadi budak yatim tong letik hate. Kalem weh. Tos saya sabaraha Pak? Wah, nya cek urang ge heubeul duit receh mah ngitung aja. Di Lembang, di Lembang. Sok Pak, ulah aya nu kaliwat Pak, sok. Tuh kan ya. Epul, Kiki, Dede, Dani, Kansa geuning. Indah, Sasia, Iki, Tami, Rasya. Tadak naon lamun tuliskeun tadi atuh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 orang, Bu. Teu kalangkung tuh, Pak. Kuyos lamun teu aya, jajab gede usaha we. Nu penting datana we heula. Ulah aya nu kalewat pan Muharram mah bulan yatim piatu, bulan yatim. Wajar lamun urang satahun sakali kikieuannya, Bu. Mun bisa mah ulah setahun sakali susuganan. Ieu desa mana? Desa ieu. Kamu desa ieu. Pak Kades saha namina? Pak Heri, nu mana cing sok besi bejati batur. Nu itu nya Pak Heri teh nya. Itu. Nu mana Pak Kades cing sok. Ah, berarti hade budakku ieu. Ieu. Bener. Ieu desa ieu. Kamu di desa ieu? Oh, misal desa. Sadesa. Beda kadus. Beda kampung. Apa nu ditanya lagi kamu desa ieu? Nah ari ibu bejang si sosorongot. Berarti kamu desa ieu nya. Berarti kepala desana Pak Edi, nu mana sok? Oh. Nu mana sok? Apal teu? Ari ka dieu apal teu? Saha? Ayo mana leutikna Ibu? Bingung diajak ngobrol nu leutik. Sok 10 tah. Ngobrol deui. Pak Kades, itu Pak Kades. Kenal? Kenal? Sok panggih gitu. Tara, karek ayeuna panggihna. Iya sami. Jadi nu can kabeli seragam teh ieu jeung ieu. Ieu mah atosnya. Lamun andai kata di Pasian Atos kamu naon? Kadek ulah pakai depo. Rek dipake naon? Mun di Pasian Artos. Oh, rek dipeserkeun seragam baru. Apaan kamari beli nu baru? Oh, henteu. Oh. Kamu dek, mun di Pasian Cece kamu naon? Jajan. Kan bae ada budak mah naon deui urusan kalian dijajan. Atos Pak, terus yang seberapa Pak?
3.800.000. Alah hayang 4 juta teh 200 deui pira ge sok salah. 3.800.000 Pak. 38 lamun hayang jadi opat 200 deui nya. Bisa. Waduh. Cing teh eta lamun hayang jadi 4 juta 200 deui cing teh. Abi teh tipe ustad gitu. Tah, Bapak saha Pak? Tah, lamun hayang jadi 4,5 juta sabaraha deui? Ya, tah lamun hayang jadi 4,5 juta, ti abdi 100 berarti kurang 400 cing ti saha deui tah? Oh, itu opat pan dia teh geus pas 4 juta ditambahan 100. Tah lamun hayang jadi 45 teh ieu karek aya 4.100.000. 400 deui pira ge sok ti saha? Pak Kades. Ayo rakyatnya Pak Kades gampang nitah buah bogaeun buah henteu ibu teh. Besok lah Pak Kades di mana we lah milikna mah sok we. Da bongan dititah ku rakyat atuh aduh ampun. Siapa ya? Pada nyuhun ke nomor Kang Ika Agus. Tah, di Pak Kades jadi 42. Berarti 300 deui sok lah. Ayo 300 deui. Di Pak Haji. Pak Haji Karto. Nu mana? Astagfirullahaladzim. Pak lain abdi tuh. Kaci da warga di dia ka Kapolsek. Namun dinten urang mah da warga teh sieunun. 4.200.000 atau dapat 2 patilu 4 juta jadi lu yang jadi opat teh patil 200 deui pira ge aduh eta nu ngawarung ada nu di pangkar atas mana Ibu, ada orang perjuangan kikian ya Pak ya. Pak, 4 juta seberapa? 200 deui anggar. Mana? Tah, 4.300.000. 100 deui kira ge. Coba kade ulah nu kaliwat Pak. Pinternya Pak. Tah, gini coba dia. Tah, pas enak. Jadi lamun hayang 5 juta teh kudu aya deui. Nuhun ka. Tah. 45 banyak. Jadi lamun hayang 5 juta teh 500 deui. Arek ti urang deui 100. Sarohakeun. Aduh. Ya 10 sarang 13 45 bagi 13 sok cing atuh HP teh lain pake bapotoan kalkulatorna buka ai waktu penting nepi ka eueuh-eueuh ngitung sok HP teh buka sok sabaraha 45 4,5 juta dibagi 13 346.000 ini kagok atuh geura sok cek urang ge 5 juta keun jadi pas sok arek ya tiap bisa 100 deui sok entos ana merek henteu nyebut entos oh enggak satu rezekina sakieu 340 genep 340 genep geus atuh ai ngarah teh capek mah ada genep-genep kitu mah lieur 340 genep cing Pak 300 Pak tangkeun nu sesana urang kasahakeun lah Kamadasikeun we. hah? Tah geuning eta aya kamadasi nu mana? Oh, tah alus usulan teh. Sok. Usul wungkul. Jadi pokoknya mah abdi mah sakali ceramah geus asa jadi urang dieu. Mana madasi teh? Di Pangkar. Oh engke jajabkeun nya madasi. Tuh itu nu usulan sakitu ge aya kahadean. Pomo lamun ngusulkeun bari mere ongkok 300-an ya Pak tas sana urang ka Madasi ya Pak Kades ya jadi lamun tadi kasiniran moal ngulem deui ku aya acara kieu juga hayang ngulem deui
Kamu Pak? Nah, nih Bapak itu. Mual cenah urang mual cenah ngulem. Abah da urang teh yang diulem ku Bapak. Kades ge arek ngulem Agustus 2025 keur acara Agustusan cenah bieu teh. Kemarin 2, 3, 4, 5 genep ngadamel 13, 300-an Pak. Ngen ka dieu. Tapi bener deal teu aya nu kaliwat. Nah, ieu kan nu ka dieu opatan. Berarti ieu teh aya wakilna, bener? Da mah nyarek dibikin ka gaib. Tah sok nu ngawakilan urang kali nu 13 ka dieu. Engke jajabkeun, mangga. Sing papunten nyungkeun absen nu eta urang panggil wakil-wakil eta nu dicalikan ku si Bapak. Eta. Di Lembang. Alah bener kan ya? Di jalan naon itu? Tadi Epul mana Epul? Epul. Kiki. Karmi. Karmi Lembang. Karmi Lembang. Ah, Bu, kewakilan Kiki sok sa. Ya Kiki. Wih, sok bade dihandap bade luhur bebas sok milih we, milih tempat nu mana besok. Dede mana? Di Lembur kan. Dani aya tuh wakilna Bu. Aya, bade ka dieu moal. Ya lamun moal berarti abdi turun ka dinya gitu. Atau sedidinya. Ah, jadi embung atuh ah. Urang turun moal tadi kerbek meuh hoream. Kansa, mana wakilna? Dan ngiring kali kuat mah kamari capek. Aya teh nu ngawakilan, Endah. Sasia, Iki, Tami, Rasya. Rasya mah ieu nya. Berarti teu kudu diwakilan. Enan. Enur. Wawa. Aya teh nu ngawakilan. Sok, siap. Tuh, langsung di amplopan. Aduh. Pak, aya sesana sabaraha, Pak? Atuh moal ka ieu anger. Endah Ya, kan ini itu nu tadi ini sabu. Wadasi sareng ini Ursi. Jauh dua kalau itu sabaraha ewang itu Pak? Kanggo nu usia luhur mah. Genep ratus berarti pasnya sama ya. Oh keren tuh. HD ibu usulan teh. Jadi si sana teh dibagi kaduaan Mama Dasi jeung Bi Ursi. Bari apa mah abdi henteu mana Madasi mana Bi Ursi apa. Baiklah. Sok Pak Kades dibagikan Bapak Kapolsek, Bapak tokoh agama, Pak Ustad aya di tempat, tokoh adat, mangga ngumpul di dieu bagikan ku Bapak. Da abdi mah sakadar cukang teu boga hak naon-naon, mangga we bagikan ku urang dieu. Karmi Lembang. Keprok serangan. Sok bisi aya nu kalangkung ieu namanya 13 sok. Pak Kades, Pak Kapolsek, tokoh agama, tokoh adat, para ustad sok aya langsung ka dieu. Anu dipanggil ku abdinya. Pul mana Bu? Pul aya artos 300. Setorkeun ka kolot. Tapi lain dibikeun, mak kitu nitip kanggo meser saragam. Heeh. Pak kitu nitip kanggo meser saragam. Ya. Iya. Aya di dieu teh. Cikan Epul, Kiki, Dede, Dani, Kansa, Indah, Sasia, Iki, Tami, Rasa, Arisa. Oden, ya, Ajis, kota aya di dia. Oh iya, Pak, nu teu kalebetkeun. Teu naon sok atos ti dieu we ti dieu sok. Nyieun dua deui. Oh iya. Aya amplopan dua. Ieu berarti acannya. Heeh sok. Kan bae sok. Di mana we milik musugan digantian ku Kades. Apa ya jeung Kades ieu mah geus akrab ieu ti baheula. Tanyakeun teu percaya mah. Beuleuh ku abdi dikampanyekeun anak meureun. Berarti ya sok eta di amplopan eta 300 Pak. Oh. Sok Pak Kades, berarti ieu we heula anu ieu mah luar desanya. Batak teu kaseratkeun. Oh beda kampung. Bae tong dibilah-bilah, nu penting datang.
Coba eta sangka mana amplopna. Badina eta wae. Oke. Dede malih ka ditu. Sok ku Bapak Cepengan, ku sadayana Cepengan, ku para ustad, ku Pak Kapolsek, ku Pak Kades, ku tokoh agama, tokoh adat, tokoh budaya, mangga. Ya teh sae bener jang nami saha? Haji sok suntangan ka sadayana canak amplop hiji. Mangga nuhun nya. Sapatu kalayak aduh. Sapatu urang kalayak aduh. Oh, sok sanggakeun ya, Pak. Dek suntangan dek. Atos, sok dia. Nuhun nya, sing sehatnya. Oke. Langsung ngelungsur ke mana? Dek, kadu dek. Oh, juga tuh kadu. Oh, yuk, suntangan ke bapak-bapak, suntangan. Alhamdulillah. Tuh ke Pak Kades, sing akrab wawuh tang kecoblos deui ku ade sok. Turun Pak Kades lagi geus eueuh budak ieu gede. Sok yo sok kadinya sok. Nah, itu deh. Dek, sehat deh. Bu ya, bu, suntangan, bu. Oh, nya Ciro, aduh si Ciro euy. Kadeng lah Haji. Nya. Urang teh keur mah ieu deh, sok pasihan Pak hiji, Pak. Tepuk tangan Ibu. Alhamdulillah. Dek. Kansa. Kade ya kurang deui, urang nomokan deui ya. Oh, nuhun deh. Pada ka dia jalan. Oh, sing sehatnya sekolah. Sok, mana nu ngawakilan, Bu? Nu ngawakilan nya sok Ibu sok Ibu kepasikeun nya punya nu ngawakilan jigana cek si Kades hatena kieu urang di jailan ku si Ustad sabodoah sok pasikeun Pak itu Bu cenah sok sade nu ngawakilan ka dieu atas ya mana Ibu sok tapi di mana we salaman masuk nuhun Bu nya nuhun Mak sehat Mak nuhun ya Mak nuhun Tami nya sok canda Dedek kamu sekolah ajan no atas mah mangga lungsur deh mana sok keprok atuh Ibu. Ibu mah kalakah, alah salaman urang yatim begitu. Alhamdulillah. Sok mana dinu ngawakilan? Ada yang kaliwat yo, Dani nya tadi teh. Oh atas. Genep deui. Teuing teh nyaho atuh. Atau si Tati atuh. Tah, ning aya tah. Aya pulpen tuh, Pak. Pamenu atos di checklist gitu. Oh iya, atos. Oh iya, Dedek. Rasakan deh ya. Tur Dedek. Oh. Yuk. Oh iya menu atosnya. Kang, nembut pulpen, Kang. Da Ibu nu apalnya abdi nu nyarita. Pul atosnya. Pulpen tuh kubututna deui. Pul atos, Kiki atos. Dede atos. Dani. Oh ya. Kansa. Rudah, sarudah. Indah atos. Indah. Pak Kapolsek ieu acan hiji Indah. Wah, wios tidinya we. Sasia. Sok sanu ngawakilan Sasia. Patos. Iki. Nah nyesa aya banu urang cokot deui nya sama yeuh. Tami. Alah salamet euy. Rasya. Tuh ya geus beak tah. Kilu deui euy. Hah? Nah eta 10 Pak Atos. Deknan. Nur. Deknan belum. Wawa. Ibu, subuh. Tuh, iya beak gitu. Bermak. Tuh saya, kata seberji Pak. Apaan si Bu Nini? dua. Bati. Nah, hanya aneh ya.
Iya, atas tuh anak yatim atas kebagian kabeh. Etanya siapa? Kecing orang nyen solusi yo. Moal ieu cokot di daerah tuh. Bilih aya nu kalangkung dieu tah. Can bieu teh kan anak yatim nu teu katuliskeun geus kabere. Oh, malah ikat teh ngirim duit. Tapi makni mah atos, Pak. Oh, jantan dia seberiji. Opat deui. Kade Pak teu aya duitan deh. Oke, geus we kieu. Pade KM masih dieu mana? Pade KM, mana duit? Hah? Teu nya mane mah deui. Mana Deknan? Ya Bapak ya kan Anggeus Deknan mah tadi ge urang apal. Sok, boro mempeng can nyeun solusi ya. Deknan wakilna, da atos-atosnya, sebenarnya malaikat ngirim duit ya. Tadi ka dia aya nu kaluhur, ayo itu saya itu, Deknan. Tuh, sok ibu tuh nih ibu malah, ibu, sangakeun ya punya, sok bisa nu kaliwat deui. Sabu. Budak Deoci. Oh atos sana ibu, atos. Makanya sering cokot deui. Bener ya deal. Wah, jangan panitia weng itu ngaco Atos Pak, tos dicurat-coret tah. Sok ibu canak, da iya ya kene sok. Atos deal. Bener yo. Rek ditutup yo. Soalnya abdi rek wangsul. Jadi lamun aya nu teu kabagian isu ke dina wayang penta ka Dadan Sunanar. Atos. Sok buru yo. Gerak dengan Mbak bisa percaya dengan Mbak Abdi. Kuat percaya ka panitia, urang jadi panitia ongkoh. Epul, atos. Sok lalajon, Pak Ibu lalajo. Kiki. Pak, Kiki belum. Kiki belum. Dateng ngabaran hubungan atau nu kaluhur teuing kakak, teuing Kiki matak. Kiki, Dede, Dani, Kansa, Endah, Sasya, Iki, Tami, Rasya. Udah tuh. Tinggal yang tilu, Nan, Nur, Wawa. Beres, candu tambahan 2, beres tuh. Atau deal, PDKM, deal. Bisi Awang, saham Awang tuh Pak. Ari namanya sabaraha ewang Pak? No. 150. Oh, berarti ngaran-ngaran mama ya 150 ewang. Ngaran adil maksud. Jadi ulah bisi sisirikan. Ma Awang. Ya si sana urang pasikeun kana koropak masjid. 1 pada KM, jangan Pak. Tuh, Pak tadi canak deui kok itu demi Allah. No, nampura. Jadi emang selain daripada penceramah, jadi panitia ongkoh. Kacau. Tahu Pak? Ibu, tisim kuring sakitun kopi hatur. Bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumpur jembar si hampurana. Paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri hampura anu kateda. Luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.